Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Di tahun ka tahun teu karasa ternyata urang geus datang deui ka bulan Sya'ban anu mulya. Bulan Sya'ban teh cek urang lembur mah bulan Ruwah. Sebab urang sok ngaarwah-arwah. Bulan anu mulya jeung Kanjeng Nabi fadlu Sya'ban ala sa'iri syuhur ka fadli ala sa'iril anbiya. Kaunggulan bulan Sya'ban terhadap bulan-bulan anu lain ngeleh kenana bandingan nana seperti ngunggulan kula kasakabeh para nabi. Lain letik-letik unggul bulan Sya'ban. Mantap ku urang digunakeun pake nonton main bola, pake nonton TV. Ku unggulna bulan atuh engke catetan-catetan maksiatna ge unggul. Mudah-mudahan nungunggulkeun maksiatna dipanjangkeun umur. Mudah-mudahan nu amin heran aing mah. Jameureun maksiat kabeh. Dipanjangkeun umur mudah-mudahan. Asa-asa amin geus. Maksudna supaya bisa berbakti tobat ka Gusti Allah Subhanahu. Jauh amat jeung Kanjeng Nabi mah di bulan-bulan nu lain teu pernah pul puasa. Tapi di bulan Sya'ban mah pul puasana ti tanggal hiji nyambung datang ka Ramadan. Ieu ku unggulna bulan Sya'ban. Malah wa fadlu Ramadan ala sa'iri syuhur ka fadlillah ala ibadihi. Hese bandinganana tamah. Keutamaan bulan Ramadan terhadap bulan-bulan lain lir sebeda jeung unggulna Allah unggulan terhadap hamba. Ukuran tamat. Ieu mah keur carita bulan Sya'ban bae sakitu luar biasa. Nah, mun Kangjeng mah menghormati jeung ngamulyakeun bulan Sya'ban nu unggul eta dipake puasa, urang mah berleha-leha. Di bejaan ku di bejaan anu komo mun henteu. Bulan rusak bantai lain letik-letik bulan. Pohara unggulna di bulan Sya'ban. Tat. Cik Kanjeng Nabi. Nudiri walaikin Yahya bin Mu'al annahu gola inna fi Sya'bana khamsata harufin sanyana. Lafad Sya'ban eta ya lima huruf na hiji. Shin dua ain tilu ba opat alif lima nun. Hiji-hiji na ngandung harti. Shin. Ia ngandung harti as-saraf wa syafa'ah. Mulia jeng tutulung. Pohara bulan Sya'ban. Bulan nu mulya jeung bulan nu pinuh nulungan ka hamba. Kadua ain, ain eta al-izzat wal karamah, mulya anu luar biasa. Tilu ba al-birr, nuduhkeun kana bagus. Opat alif nuduhkeun kana ulfah, aring layet dedeut. Nyaah wa binun nunna eta nuduhkeun kana nur cahaya. Masya Allah mantap. Rajab li tathhiril badan, Sya'ban li tathhiril qalbi, wa Ramadan li tathhiril ruh. Bulan Rajab bikin ngebersihan awak zahir. Bulan Sya'ban bikin ngebersihan qalbu hati. Bulan Ramadan jang ngebersihan ruh. Mun Rajabna diberesan zahirna, bulan Sya'ban diberesan kolbu'na, bulan Ramadan dirapihan ruhna,
bulan puasa hiber, bulan Syawal hiber. Apak-apakan nih pokoknya. Urang mekedot biasa ieu. Ya. Teu bulan naon kieu bae. Teueuh pisan tertarikna kunu ku bulan-bulan unggul. Tah di bulan Sya'ban ieu aya nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban eta aya anu makekeun nisful awal malam 15. Aya nu makekeun nisful akhir malam 16. Urang rata-rata makekeun nisful awal. Jadi malam tanggal 15. Lamun urang nanggalkeun rawahna Salasa, berarti Salasa, Salasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, malam Salasa. Sakuari Minggu ta isuk Senin, ta malam Salasa ngaranna nisful awal tanggal 15. Nah, eta nisfuna malam Salasa. Sekali deui aki-aki mah osok ngalaweung. Ini ngajina osok culak-cileuk ka kutang. Kitu geus nini gitu. Engekeun ku ceuli ngajina. Ulah nawuduk bae atuh. Jadi malam tanggal 15 na Senin malam. Kanjeng Nabi man ahya lailatal idain wa lailatan nisfi min syaban lam yamut qalbuhu hina tamutul qulub. Da jelema anu ngahirup-hirup maleman lebaran. Idul Fitri, Idul Adha, jeung maleman nisfu Sya'ban. Ye tanggal 15 na malam Salasa diramekeun ku urang dihirup-hirup. Dihirup-hirup teh kumaha maksudna diramekeun pake takarrub ka Gusti Allah Subhanahu wa taala pake ibadah malam Salasa teh. Taetang keur balukarna lam yamut qalbu moal paeh hatena hina tamutul qulub waktu hate-hate nu sejen malalodar nya nami hirup bae. Ngahirupkeun ngarame-rame malam nisfu Sya'ban ku ibadah ka Gusti Allah hatena bakal hirup. Hatena bakal caang jasa panirup hese ge ngahirupkeun hate. Sebab paeh mah cek soleh ge reueuh riweuh, mobil paeh atuh. Mun kitu berkona paeh atuh musruh. Urang boga pamajikan geulis paeh atuh embung urang nangkeupna ge. Embung kajen geulis sakumaha ge paeh lantaran. Nu paling repot urang kakarek ge kawin 2 bulan 3 bulan, ieu paeh. Belum dongkrak antrikna paeh. Sok pamajikan kasep tinggal kasep, sugih tinggal sugih, teu perlu kasep pokona mun penting etana teger. Paeh etana teu berarti. Eta lamun geus paeh mah bahaya nu paling bahaya mah sebenarna mah paeh hate. Paeh hate mah teu meunang neuleuh sendal bagus. Lamun ngaji teh ka dieu geus lain naon nu dideuleuna sendal mana ieu nu ku aing disikat eta paeh hate na teh. Paeh teh nu kos kitu teh paeh teh. Atawa dideuleuan bae mana irang dangora ieu. Paeh teteh haten paeh aya hiji urang Cikupa anu kitu paeh teteh haten ngajina neuleuan rangda bae paeh teteh haten eta paeh teteh hese geus dibejan kredit haram lantaran teu hirup hatena malah nambah deui kamari maka karek kredit Mio kuari geus mulai leuk kredit Avanza. Paeh tah hatena. Paeh eta pas kitu. Coba ge geura paeh jada mun teu digencet di kuburanana. Ulah main-main.
Tetap pai hati-hati atas kita tak tengah dengi keaturan-aturan Gusti Allah. Pai ngarana hati. Kita dah ulah nonton TV. Wow, dijual ni itu. Beli dia juga deh, aduh kuat. Modar tapi hati dah bagus. Pai tapi hati. Ini jelas makulah matu kerengah hijing nu para rayu yang macam. Kediriung-riung kuno pai yang macam. Uno tu buka tipi je kau bagai, uno lima, uno penap tipi dia. Jadi pak, kula makwari ke diri yang riung jenguk modar, pak hati. Saya yang pak yang hidup hati, saya mengumah gitu, masya Allah. Resep karena dunia, pak hati hati. Resep karena dunia, saya pak hati hati. Resep karena ibadah, pak tu gitu hati. Jalamunu hirup hati nama tersepen karena dunia saya resep nakan unyin dunia Allah subhanahu wa ta'ala. Per jam, per menit, per detik teh hanya Allah anu diinget nak taeta teh hirup hati. Urang mah boro-boro di luar sholat, di jero sholat, teinget hati. Kagusti Allah na teinget. Ngehayal, urang mah ger sholat teh jadi ngenah nikmat, ngehayal teh ngenah ngenah. Jika nikmatan bengis so kau dah solat yang ngahayal, masya Allah nulungit etak sok apangihna di jero solat. Tepan ku bego-bego ada orang solat etak kau situ. Paes tetenyaran hati. Pah, iya ayah obat ya kebenaran ya obat ya kanjeng Nabi orang, kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam obat supaya ulah paes hati etak ke dunia ulah patir ser. Kamaksiat ulah pati resep komo total eureun urang teh ka ahli-ahli Allah supaya resep kebelah dituna resep urang ngalaksanakeun ibadah teteh hirup hate supaya ulah pae hate malam salasa urang ramekeun ibadah ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala sanajan ku amin rais mah ieu dibidahkeun kajeun amin amin urang-urang. Antakan ni pokoknya orang-orang yang namanya. Namun yang nanya kan dari mana tu dalilnya? Nih perak nih. Tahu nih perak. Saya minta emang perak apa? Ini kalau kena hidung lu nih. Nggak jawab lagi tu amat saya minta. Siapa? Dijawab pakai dalil kita tetap baik. Kudu pakai perak siapa? Iya Muhammadiyah, Muhammadiyah versus PKS bangsa nugari tutup para rugu ambalaya kuari di orang tak singhade milih guru, singhade milih babaturan, milih rekan lantaran besi tepa, tepa telen kurap baik. Eta isme amin rais tepa bahaya, acak-acakan, kiblat jadi ngidul kuari itu. Itu gara-gara tepa anda kos gitu. Masya Allah. Masya Allah. Gade. Kumaha kiai itu ngarame kenana. Ulah hese-hese. Sholat maghrib. Mantas sholat maghrib. Sholat awabin. Mantas sholat awabin. Sholat 20 rakaat. Mantas sholat isya. Kurang sholat isya. Mantas sholat isya. Ba'diyah isya. Tak ba'diyah isya. Sholat 100 rakaat. Di beda sholat mambo. Tilok burung. Enggak biasa. Ayat ini sholat ba'da isya terus datang ke subuh. Tama beki abo. Ngan ulah. Ulah tetek itu te ulah. Kecuali jelema-jelema khusus. Nu dibere wirid ku guru najangnya nabai. Biasana ahli-ahli toriko. Nu kos gitu aya sholat-sholat khusus di malam nisfu Sya'ban. Jangnya na doang. Urang ma urang sakali deui ulah make sholat-sholat kos gitu. Jumlahna bakalna minimal 100 rakaat. Munjeng bangsa na deui sok diberjamaahkeun. Ahli-ahli suluk,
osok ngeberjamahkan jeung bangsa deui. Urang mah sakali diulah. Mun di lembur aya nu salat nisfu Saban, urang ulah milu. Ngan. Atuh urang kitu naon ngaranna ngalarang atuh ulah sabodohna ngan urang mah ulah milu. Sakali deui urang mah ulah. Ha, kabeneran. Ran emang embung diulah atuh geus pas jasa sama. Masyaallah. Ulah. Lantaran eta mah khusus geus jang urang mah nu jang umum. Ieu lain deui. Lantaran sanajan dibikeun secara umum ge urang mah moal kuat malam Salasa salat bareng 100 rakaat isukan rumah sakit umum pinuh. Kunaon ieu? Salat keur penting. Jadi ieu balukarna ieu teu bari saleumpang kabeh. Ditaku saja, ditaku Ki Uci. Waduh, sambarangan bae Ki Uci. Ni papisak. Aki-aki geus pokona teu bari saleumpang wae geus pokona mah. Mandak ku Kanjeng Nabi diatur jang saha ieu salat jang potongan mana. Hei bangsa potongan tukang nonton TV mah ulah. Ulah bae kajen ku kumaha ge. Ambalaya engke. Hulu di mana, awak di mana? Ulah teu lantaran da teu salat urang teu husu mantak diulah. Husus merena. Tah jang urang mah ulah. Sakali deui di lembur sanajan eta kiaina gede, ustadna hebat. Udang-udang nage segede bakul. Nyana ngajakan sholat di Saban. Ulah. Mun ditanya pan siya temilu. Aingon dilarang. Emang hukum lah kumah. Aingon tenyawa hukum. Tenyawa baca kiai ula-ula. Saki itu bang. Dasana jadi bejalan hukum lagi. Itu ngaji hentu-hentu. Aca kitab di lockdown tilok. Tapi lah sekolah sanau iya. Semuanya onan-on. Oh begitu bang. Hartina ulah sambarangan yen salat mah lantaran salat mah kudu meunang ti Gusti Allah atawa ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu mah ciptaan salat ieu mah ti Ba'dul Arifin. Geus nurunkeunana ka Ba'dul Arifin deui teu meunang secara umum. Besi ieu mah aya nu ngaintrupsikeun salat ulah lobat sedekah. Geus urang mah ulah ngini. Ulah hukum Nabi dah. Teu bagus. An-Nabi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qol. Saur Abi Hurairah, qala alaihi salatu wassalam, atani Jibril lailatan nisfi min Syaban. Malaman nisfu Saban kaula kasumpingan malaikat Jibril. Masya Allah Kangjeng mah katatamuan anakku malaikat Jibril. Urang mah katatamuan teh ku calo. Katatamuan teh ku tukang ngadu koto. Main gaple. Tetamu urang mah nukos kadar itu. Tetamu urang. Paling banter lurah. Camat. Emang eta katatamuan ku camat. Emang kumaha gitu teu bagus. Teu bagus. Sebab lain ahli ibadah, nyana mah ahli SPPT. Teu bagus. Beusi aya kiai, beusi aya ustad, katatamuan ku bupati, katatamuan ku menteri, katatamuan ku camat jeung ku lurah bunga, eta rusak hatena si kiai. Rusak pae eta hatena. Sebab ulah dipakah ka hayang ku nyana iwati kebanggaan jeung dunia. Ajur sama kiai kos gitu. Tinggal lepek na doang. Tebagus mun kata temuan ku bangsa wali. Emang ayah. Atau ayah wali nikah. Mitoha berarti. Kata temuan ku ulama. Ahli ibadah tapi lain ahli proposal. Kata temuan ku bangsa kokolot. Nu bener-bener ges alim ahli ibadah. Tah etak. Cek pandangan mata mahina, tapi cek pandangan Gusti Allah meluar biasa. Sahanunya, kiai eta bisa depaan zikirna, takorubna, deusna,
sahanunya oh eta kokolot bisa nepaan tiis. Urang katetemuan ku bupati mah hareudah. Katetemuan ku menteri hareudah, katetemuan ku gitu camat hareudah. Tiis sote eta kadeuleuna doang, ngamplop jadah 500 juta, 2 juta. Dunia kene urusan. Komo mun teu ngamplop mah ngagerneng we sial teh camat. Datang ngongkong merek itu goblok dah camat. Tung-tung nama titajong beta camat di goblok-goblok. Sekali deh itu bagus hati urangkut. Mun kata tamuanku lain ahli Allah. Bunga itu bagus. Tetap perlu dikoreksi tak kos gitu. Tak kanjing Nabi mah malam manis musaban kata tamuan anakku malaikat Jibril alaihi. Masya Allah. Mudah-mudahan urang kabehan ge. Dicepetkeun yeuh ngan kula mah ulah wakah heulanan mudah-mudahan dicepetkeun kata tamuan ku malakal maung kege bakal terakhir urang bakal kata tamuan ku malakal maung dingade tamah malaikat pamungkas tamah tos kumaha cenah kieu malaikat tergantung amal urang lamun amal urang bagus datang na kaset lamun anu kaset dingade. Mun amal urang jore bangsa ngeridit nonton TV bangsa hideung malaikat. Tak singa dia bisa anu hideung. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Malaikat sianya. Pan, hideung sia. Insyaallah, tah kata tamuan ku malaikat Jibril alaihi. Cik malaikat Jibril ya Muhammad hadhihi lailatun tuftahu fiha abwabus samai wa abwabur rahmat. Ye, ayeuna teh malaman dibukakeun lawang langit seluruhna jeung lawang-lawang rahmat ku Gusti Allah dibukakeun. Masyaallah. 300 rahmat hiji nu dikumandangkeun di dunia, 290 jaga jang di akhirat. Hiji bae oge kuari indungnya ah ka anak. Anaknya ah ka indung. Luhur atasannya ah ka bawahan. Bawahannya ah ka atasan. Sanajan kuari mah ieu luluhur teh nyaahan ka rakyat. Jabuktina jalan teh dibangun-bangun. Aya bae meureun karunya mah saeutik nyana ka pamajikanna mah meureun karunya. Ka anak mah karunya. Sanajan ka rakyat mah teu karunya. Bagi-bagi bae meureun nyana. Dan seukur sacehil meureun boga karunya. Tah ieu teh hiji teh luar biasa maung bae teu daek ngadahar anak. Maung sakitu galakna anakna teu didahar. Tapi pejabat kuari nyepakan rakyat. Nyaahna geus eueuh. Tapi di dunia masih kene karasa ku urang loba kene ka deudeuh jeung ka nya hiji masih kene urang teh. Oper-operannya ah ti Gusti Allah. Omong ke di akhirat mah 290. Oh, nu mantap bangsa anu sok ngeridit ke ka sorga. Sorga punya ahna Gusti Allah ka sorga. Alhamdulillah rabbil. Sanajan ngeridit tetap punya ahna Allah 290 atau teu kira-kira. Ngan dicelomkeun heula ka neraka sagedeung lah sagedeung. Padu doang padu tama. Ulah datang ka teu ngarasakeun doang cenah siamat. Rep, aduh diangkat deh. Ya geheng mah geheng sih. Ya Allah. Dah malam itu malaman dibukakan lawang langit. Lawang-lawang langit yang lawang-lawang rahmat. Fagum, wasalli, warfa rasaka, uwayadaika ilas sama. Udah, sholat. Angkatkan sirah jeng lengan, dua lengan. Munajat kagusi, mentak. Harita kanjeng Nabi langsung. Cuma nanya lah bagol. Bagol tu cik kanjeng Nabi ya Jibril. Mahazihi laylah. Aik itu malam naon ya. Golah cik kanjeng Nabi. Hazihi laylatun yuftahu fiha salasumi atibatin binarrah. Malam ya. Malaman dibuka 300 lawang rahmat. Memantak. Allah malaman nisfu Sya'ban. Malaman nisfu Sya'ban. Fayaghfiru Allah Ta'ala li jami'i man la yusyriku billahi syai'an. Allah bakal ngahampura kasusa kabeh jelebet anu teu musyrik ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillahirobbil alamin. Orang mah teu kafir, orang mah teu musyrik. Berarti kena panghampura Allah Subhanahu wa taala. Ngan aya nu diistisna illa man kana sa'iran, kecuali sanajannya teu musyrik jadi tukang sihir, eta tetep bae teu dihampura ku Gusti Allah. Tukang sihir teu dihampura atawa nu nyihir teu dihampura ku Gusti Allah. Malam nisfu Saban can tobat can miceun sihirna teu ditarima, teu dihampura. Au kahinan atawa dukun, tukang taroh, tukang bade-bade. Nah ieu malam nisfu Saban teu miceun kana ilmu tarohna, ilmu badena. Eta teu dihampura ku Gusti Allah. Au musahinan, nu teu dihampura di malam nisfu Saban, sakitu dibukakeun pintu rahmat ku Gusti Allah tapi nyana mah tetepet teu di rahmatan ku Gusti Allah. Ieu adalah jelema nu ngunak, ngunak. Tebebasan hatena. Oh, mudmina khamir. Teu ditarima ku Gusti Allah, yakni teu dihampura malam manis ku Saban. Keur majana gaul rahmat jeung magfirah nyana mah teu dibere. Saha jelema tukang mabok malam nisfu Saban can tobat can ninggalkeun mabok. Ieu bahaya yeuh musyrun ala zina atawa tukang zina malam nisfu Saban can ninggalkeun zina. Nah, tetep bae nyana mah si keneh ngalakukeun zina, yakni can tobat can nyabut can ikhlas tina maksiatna. Ta eta malam nisfu Saban teu bisa kakeunaan ku rahmat jeung magfirah Allah. Au akil riba atawa tukang ridi teu meunang magfirah Allah. Akil riba ieu teh lalawara. Lain lalawara Allah ngampura di malam nisfu Saban. Nurunkeun magfirah jeung rahmat gaur jelema kecuali nu musyrik, urang mah teu musyrik, geus dikecualikeun asal jelema imanna teu ngadahar riba. Yale teu ngagunakeun duit riba, teu ngalaksanakeun riba, teu nyaksian riba, teu ngalaksanakeun ngridit. Ta eta teu ngalaksanakeun bang. Nah iya, menang pangampura. Nu make duit, bang! Tetobat malam nisfu Saban. Nu ngeridit, tetobat malam nisfu Saban. Itu menang magfirah jeung rahmat Allah. Nutup magfirah Allah jeung rahmat. Eta ku benci-bencina Allah. Ku gereget-gereget dah kanu tadi diceritakan. Tukang sihir, tukang taruh Allah geregetin jasa. Jelema nu ngulek-ngulek Allah geregetin jasa. Anu ngalanggengkeun terus-terusan minum arak mabok Allah keheuleun pisan, termasuk anu terus-terusan zina ieu ge termasuk nu tukang ngalaksanakeun riba Allah keheuleun pisan, hingga digaurkeun magfirah jeung rahmat nya nama teu meunang. Teu meunang mah geus. Cenah itu mah kiai di itu aja nu ngeridit, kiai tinggal kiai jan neraka ge lain jang sasa jang kiai. Jang kiai malah mah nyana mun ngajakan nyana pamimpinna. Pokoknya tidak terkecuali akiler riba. Al-akul walidin atawa nu keheul ka indung bapak, nu nyarekan indung bapak, anu teu hade jeung indung bapak. Nah, malam manis pusaban jana can tobat, can menta pangampura ka indung bapak na, teu meunang magfirah jeung rahmat Allah. Insyaallah. Mana deui wanamam tukang adu domba. Zulwajhain ngabogaan dua beungeut. Beungeut nu ieu mah ka dieu nu kieu, beungeut nu jang ka dieu mah nu kieu. Beungeut nu jang menghadap ka atasan mah nu ieu. Beungeut jang menghadap ka bawahan mah nu ieu. Biasana ahli partai Zulwajhain teh kos kieu. Ieu bangsa kiai-kiai Golkar bangsa Zulwajhain nu kareun. Komo pamimpin nama. Wah, cina ulah Golkar bae meureun usaha jeung sawaun. Saruha kabeh ge kos kitu kos kitu. Masyaallah. Masyaallah. Al-Qati'ar-Rahmi atawa nu megatkeun rahmi.
kainden kituna mumbung wau jeung lanceuk, mumbung wau jeung adi, lantaran boga masalah, mumbung wau jeung mamang, mumbung wau jeung uwa, nyana mumbung wau, aing mah datang moal di datangan teu hayang. Mere moal dibere teu hayang aing mah putus rahmina, moal dihampura ku Gusti Allah. Allah keuleun pisan ka jelema nu megatkeun rahmi. Fa inna haula'i la yughfaru lahum. Ieu nu tadi dicaritakeun moal beunang pangampura ti Gusti Allah hatta yatubu wa yatruku sehingga tobat jeung ninggalkeun pagawean nu tadi. Masya Allah, lain lalagaan teteh akilah riba hampir kabeh. Hampir kabeh kuari mah geus kukuh perusahaan gede. Pabrik misalnya, CP misalnya, PT. Iya, perusahaan wawarungan geus make duit riba rentek. Boro eta, teu puguh teu karuh urang meuli kendaraan ge ngeridit sarua bae. Ulah main-main urang mumpung masih hirup keneh. Umur penyaho buah isuk buah pageto. Ulah kena-kena ngora gagah jeung sugih. Mentang-mentang urang ngarumpak aturan Gusti Allah. Saanunya ho. Can anggis kreditan paeh. Na'udzubillah suma na'udzubillah min. Dan ngeri luar biasa bagi jelema. Anu selalu dumadeus ka Gusti Allah. Sieun bisi aya dosa-dosa. Kredit lain masalah letik. Gede. Tapi kos gitu. Lain masalah maksiat letik. Nuku orang desa dianggap. Tete. Maksiat nu lain lalagaan. Sebab tamah ayat nas Al-Quran. Nas tamah. Lantaran riba na menyolok anu luar biasa. Kurang kuari desa dianggap. Tete. Nunginum arak mah ku orang teh di. Uyak ulah, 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 luar biasa. Anak minum arak. Bagus tage. Orenganan bapak nak ngadahar duit bank. Atuh sarwa lah. Ngerebek kabeh. Nah iya kurang coba hati urang supaya hirup. Malam nisfu Syaban. Urang takerub ka Gusti Allah. Abeh mata hati urang dibere hirup. Sehingga urang bisa ningali. Karena jalan-jalan siratal mustaqim. Lurus. Ya Allah. Tuh gitu nya sing hade malah dina kitab Isadul Rafiq mah aya wa warada hadhihi lailatan bismi min Syaban. Tu tadi geus kawarit oge dina malam manis Syaban walillahi fiha utaqau minan nar bi'adadi syuhuri bani kalbi. Allah di malam nisfu Syaban. Wah. Triliunan jelema nu dimerdekakeun dina neraka. Alhamdulillahirabbil alamin. Utaqo atikun utaqo. Aya ribuan jutaan triliunan jelema nu dimerdekakeun dina neraka. Keluar. Cek Allah ka malaikat, keluar, keluarkeun, merdekakeun geus ulah dina neraka bae. Bi adadi syuuri bani kalbin. Pohara luar biasa. Cuman Allah tenele di malam manis Syaban tea. Tetap baik. Dikanarakakan sama. Saha. Layan zurullahu piha ila musrikin hiji jelama musrik. Malam manis Syaban tak itu agungna. Tetapnya nama dikerebekan. Dua. Wala ila musahir. Jelama anu ngunak-ngunak. Eta gesarwa baik. Tadi cabut di nanarat. Wala ila qatiya rahmin. Jenung megatkan rahmi komo komo datang ke indung bapak. Tambahna ya dek. Wala ila musabbil izari. Jeng jelmanu ngagusur-gusur samping na jubah na calana na. Datang ke ngangsar katanu. Kaya tage. Tadi hampura ku Gusti Allah malam manis Syaban masih anger ke. Urang make samping, make jubah, make calana, kudu luhureun mata kaki, luhureun mumuncangan. Tah, leluhureun. Cara PKS gitu tah.
Ngan teh kasih luhur teuing nya masa bitis. Tuh kitu nya wala ilaakin wala ilaakin li walidai jelema anu teu ade jeung indung bapa. Wala ila mudbin khamrin jeung ngalanggengkeun minum arak teu meunang pangampura Allah subhanahu wa ta'ala. Ramekeun malam nisfu Saban kumaha atuh kiai? Geus bae urang mah diatur ku ba'dul arifin malam nisfu Saban ba'da maghrib ulah ngomong deui terus ba'da maghrib maca Yasin tilu balik. Yasin pertama coba yang ibadah ka Gusti Allah subhanahu no maca Yasin katilu menta umur panjang ka Gusti jang nambahan amal ibadah ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Cek kia kita kiai kula maca teu bisa maca Yasin teh coba heula jana iko hese tangejah teh hese nyambung-nyambung kena na hese. Itu bisa kalau macam maca Quran, maca Yasin, kudu kumaha. Aya mun teu bisa maca Yasin, maca kulhu 210. Etik ta mata. Bismillahirrahmanirrahim. Azan aki-aki mah 210 ge olah bazana mah. Bismillahirrahmanirrahim. Kulhu Allahu ahad Allahu samad 210 maca. Nah, geus batur baca Yasin nyadang ge bareng diuk di dinya tapi nyana mah maca Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad macana 210. Ke ngadoa bareng jeung pamimpinna ke baca deui ke bareng. Ki ge kula mah kulhu ge patek trok bae. Sia memang geus kabeuki mah teu ningan. Patek trok bae cenah ki ieu mah maca kulhu ge. Lamun patek trok bae maca kulhu istighfar bae macana 10.000. 10.000 ya Allah ya Rabbi. Istighfar maksudnya 3. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Hayang rada panjang itu. Astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwa la ilaha qayyum wa atubu ilaihi. Astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwa la ilaha qayyum wa atubu ilaihi. 10.000. Kieu ge cangkel meureun teh mah. Emang sia mah kitu. Kajian kuku mah ge, hayang ulah ibadah tapi ka sorga ka bade ku aing kajian kuku mah. Ka bade. Aya nu paling sederhana mah paling sederhana maghrib, isya, subuh, malam nisfu Saban berjamaah ngan ulah kurang ti 40-an. Maghrib berjamaah 40-an, isya berjamaah 40-an, subuh berjamaah obat puluhan. Eta bae nu ringan mata. Talora maghrib mah jeung isya rada bisa subuh ya berat ya subuh. Subuh doang ya, Masya Allah. Eta geus weudeung nu leuwih ringan cenah. Jadi nu leuwih ringan teh eta tampiling siapa ku aing. Weudeung geus weudeung. Atau lebih kurang tiada mau dengar ramekan malam nisfu atau ngaran atau mah biasa-biasa bah. Malam nisfu Saban kajun tinggu kubah ulah ayah anu nyetel TV. Besi orang kena bebendua Allah. Gas bae pareman geus TV di dinya mah. Anak ceurik tanaon geus sok bodo teh. Sia mah emang osok anak bae ieu nu anak cenah aya bubu sia. Sok pake tata gedang anak bae anak. Eta geus malam nisfu Saban pareman. Rek ulah aya anu kubah kumah geus ieu mah pokona mah maca maghrib berjamaah maca Yasin atawa nu teu bisa maca kulhu 210 atawa istighfar 10.000 terus sapenting 10.000 sakeudeung istighfar astagfirullahalazim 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 sakeudeung 10.000 teh eta nu mantak ngarasa oh can pernah eta jelema teh can pernah lamun geus pernah mah lah 10.000 mah sakeudeung jasa astagfirullahalazim astagfirullahalazim astagfirullah komo lamun ditujukeun mah ku ari 1.000 ka mata
Astagfirullahaladzim, matubu ilaih, astagfirullahaladzim, gusti, mata abdi, iya besi, dula dele, lain besi, doi. Ngomong kaya sangka kuari, lo banyak asa dosa, merenah, wabdi dek di istighfaran, sarebu, ya malam nispu saban, keceli, gusti, celi abdi dedengian besi, lain besi, doi. Jaipongan melulu, ya dicelit, ya. Oh, Masya Allah, kerengwarana, dah. Nang ning nong nyampura gusti malam nisbu saban ya 1000 kaceuli ka irung gusti gusti aya aambeun lain aambeun pipi batur disedot astagfirullah alazim mah eta sigbaran 1000 irung terus sungut geus bugus sungut mangis ah geus loba jasa ta mangis gibah teh jeung sajabana sungut 1000 kemudian beuteung 1000 terus dubur 1000 kubul 1000 suku 1000 leungeun 1000 kemudian atuh ayeuna mah gol buat teh 1000 geus bakalna 9000 tah tinggal 1000 deui jang ru 10000 kabeh tuh geus diitungan ku urang 1000 sakeudeung teh istighfar ka sakeudeung coba ge laksanakeun ge laksanakeun ge tah isa coba aing ngutur kiai teh geus sakeudeung sila tah menang 1000 teh pegel ja. Masya Allah. Gitulah malam nisfu saban ramekeun. Ulah ubral obrol nanaon. Isin Allah keur mukakeun pintu magfirah jeung rahmat. Urang masih keneh encan deukeut keneh bae jeung Allah sakitu keur diumbar ku Gusti Allah. Magfirah teh keur disebar. Urang masih keneh encan beuki keneh rugi amat. Masya Allah. Iyalah malam Salasa urang babarengan ngalaksanakeun ngaramekeun malam nisbu. Nu bagus cek almarhum Abah kula mah malam nisbu saban ulah sare. Mantak eta dibere wiridanana khusus mah 100 rakaat. Eta nu khususna atawa urang istighfar 10.000 atawa urang zikir geus ulah bae ulah sare bae geus ah malam nisbu saban. Besi ngantuk, siapkan kurang balak benar. Tama tolol atuh ngaran. Beuh atuh mah make kos kitu mah dua poe gebel peuting atuh kuat. Pijen kos kada itu teh. Siapkan tasbih atau Quran atau maca shalawat malam nisfu saban. Komo nu geus kolot mah besi teu kapanggih deui jeung nisfu saban ieu jaloba jasa panyakit ieu. Cing manis geus aya. Kemudian asam urat geus aya, ya puyeng geus aya, ya asana ieu mah. Asana moal ka bawah teh kapanggih deui lah jeung malam nisfu saban. Enggeus, gunakeun malam nisfu saban rame-ramekeun. Ramekeun ulah sare. Sugan bae puyeng subuh bae. Ya. Nah, sekali deui urang ramekeun ku ibadah ka Gusti Allah Subhanahu maca yasina, dek berjamaah di masjid, di musola, di majlis salim, mangga. Dek sorangan bae di imah, dek jeung keluarga bae, mangga. Dek di masjid, sorangan musola, mangga. Silahkan dek di mana bae, nu kira-kira leuwih khusyuk, leuwih mantap ibadah ka Gusti Allah, di mana?